Hujan anu ngecrek di Jawa Barat dina bulan Februari ngabalukarkeun Jawa Barat meredih Bupati tur Wali Kota keur siaga hiji. Utamana di Jawa Barat tengah kalerkeun anu rawan caah, sarta di tengah kakidulkeun rawan taneuh uruk. Pasien COVID-19 dileleweuk musibah diindustrikeun, pindah ka hotel upama tempat isolasi mandiri kakeueum caah. Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil meredih Bupati Tirta Wali Kota siaga satu bencana, utamana di Jawa Barat tengah kakalerkeun anu rawan caah, sarta tengah kakidulkeun anu rawan taneuh urug. Eta halte patali jeung hujan anu ngecerek anu dierong bakal ngarandapan tepi ka akhir bulan Februari. Liantik itu pasien COVID-19 dileleuwek musibah kawas caah anu kudu dipindahkeun ka fasilitas nagara. Nalika kadaruratan kawas tempat isolasi mandiri naka keum caah, mangpirang hotel bakal dijadikan alternatif ke pasien COVID-19. Nah, yang berikutnya, kita juga sedang musim bencana, itu sampai akhir bulan curah hujan akan sangat tinggi. Oleh karena itu, saya titip dan sudah saya sampaikan ke arahan Bupati Wali Kota untuk siaga 1, terutama daerah-daerah tengah ke utara yang sifatnya banjir. Tapi kayana pemerintah keur memejehna ngalakonan mangpirang tarekah keur ngungkulan musibah caah, di antarana pangwangunan sodetan Cisangkuy anu geus 100% pungkas, pangwangunan bendungan sadawarna keur ngungkulan caah Karawang Subang anu dipiharep dina taun 2021 pungkas, sarta proyek 7 kali Bekasi anu 4 di antarana dina hambalan konstruksi. Eta mangpirang tarekah teh dipiharep mampu ngurangan musibah caah di Jawa Barat saban tauna. Budi Hartati, Bandung TV.